Mami HP sarerea sing ngarusakan. Boh ka Allah, boh ka kepada manusia. Terutama nu tadi anu usum medsos. Usum naon? Medsos. Teu saeutik para ustad-ustad ajengan kapun-kapun mencerca ngagogoreng para habaib. Urang kumaha sikap urang, urang sing sae sangka. Dinu salah ge sae sangka mah meunang ganjaran. Tapi lamun goreng sangka dinu bener lagi meunang dosa. Matak aya tarucing ibadah salah tapi meunang ganjaran ibadah naon? Ibadah pagawean salah tapi meunang ganjaran cing ibadah nu kitu naon? Alus sangka. Urang alus sangka ka si A, ternyata si A teh goreng ka urang. Meunang ganjaran teh? Meunang, padahal salah sangka urang tapi tetep meunang ganjaran. Geus tak sing alus sangka we.